Jangan kaget Pak Kiai, nanti ada Cina masuk toriko. Ah masa iya sih? Cek masuk toriko, ternyata terbukti. Nah iya cerita Gus Dur luar biasa. Gus Dur weruh sadurunge winara, Masya Allah, tahun 2001 telah menjelaskan seperti itu. Masya Allah, Karim Gus Dur Pohara. Alhamdulillah, antara kaula jeung para habaib, para umaro, pedagang, petani, urang kumpul di dieu hiji maksudna ngaluhurkeun agama Allah. Zikir babarengan teu aya sekat. Sebab Bapak Kapolda ge poe ieu mah nyana nunda bintangna. Jadi bawa ka dieu. Sebab laporan ke sekolah saya harus pakai pakaian apa? Pakaian putih. Nurut jana. Jangan sekali-kali pakai pakaian polisi. Nurut jana, makanya ente tenang. Namun poe ieu nya make pakaian polisi, make balok, teu kudu ente nu nurunkeun. Ulah. Maksudnya ulah aya kebanggaan di forum ieu, apa sih polisi, apa sih bintang, apa sih balok, apa sih jabatan camat, gubernur, bupati, presiden di hadapan manusia mungkin agung luhur, di hadapan Allah mungkin leuwih hina tibatan jelema tukang menta-menta. Renungkeun ku urang kabehan, aya mulia di hadapan makhluk, hina di hadapan Allah. Aya mulia hina di hadapan makhluk, mulia di hadapan Allah. Aya nu mulia di hadapan makhluk, mulia di hadapan Khaliq. Manusia nuku urang kuari dihaolkeun, ieu adalah manusia bumi dan langit. Anu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi, manusia terkenal di bumi, manusia terkenal di langit. Ente mah di bumi teh terkenal, di langit komo. Enggeus mending modar cek aing mah. Gubernur ona masih kene mulia di dunia. Kapolda di kalangan polisi di masyarakat henteu sebenarnya. Tapi aya kene anu ngambean, aya henteu. Di dunia henteu, di akhirat henteu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Simkuring lanjutkan wasiat almarhum almaghfurlah ayahanda Abah, ngalanjutkan wasiat tentang toriko. Walaupun lain ahli toriko, jauh kajadi ahli toriko, cuman sekedar kawasiatan titah ngalanjutkan ulah paremen teuing, khususna Banten, khususnya pisan Tangerang, khususnya pisan di desa. Nah, torikoh eta sulit. Lantaran torikoh mah tingkatan kedua setelah syariat. Syariat, torikoh, hakikat. Inna torikoh syariatun wa torikotun wa hakikotun fasma'. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Torikoh anu di Indonesia ku para ulama dijadikan satu jalan khusus.
Sehingga dibuat satu organisasi Jakman, Jamiah Ahli Thariqah Mu'tabarah An-Nahdiyah. Jumlah thariqah adu terkumpul di Indonesia 45 thariqah nu mu'tabarah. Kula nyaritakeun kos kitu mengenang almarhum almaghfurlah Gus Dur. Ketika kaula ngobrol berdua-duaan, cek Gus Dur, Pak Kiai, ada idaroh aliyah, ada idaroh wusto, ada idaroh subiyah. Nanti mau ngerti kan tak? Maksudnya di pengurusan thariqah teh kos kitu, thariqah tingkat atas 1 aliyah. Thariqah idaroh wusto tingkat provinsi, idaroh subiyah tingkat kabupaten bawah. Ye panjang mun kula nyaritakeun eta. Tahun 2000 itu idaroh wusto baru 2 provinsi. Tapi setelah 2001 meningkat menjadi beberapa provinsi, bahkan subiyah menjadi 450. Ieu cerita Gus Dur, ieu Gus Dur mah lain naon nya nama nyaritakeun kieu teh. Jangan kaget Pak Kiai. Nanti ada Cina masuk thariqah. Teu percaya kula masa Cina masuk thariqah. Nanti Cina masuk Banser. Nanti Cina. Mas eta Gus Dur nu teu kaget kula lamun Gus Dur caritakeun Cina masuk Banser, perempuan wanita masuk Banser teu kaget. Tapi ketika Gus Dur menyentil nanti ada Cina masuk thariqah. Ah, masa iya sih? Cek masuk thariqah, ternyata terbukti. Ente bahkan tanya lamun aya Cina masuk thariqah, encan Islam. Encan masuk Islam geus diasupkeun thariqah. Mursidna sahanya apa Ahok gitu? Wallahu alam. Nah, ieu mah cerita Gus Dur luar biasa Gus Dur. Weruh sadurunge winara. Masya Allah, tahun 2001 telah menjelaskan seperti itu. Masya Allah karim Gus Dur pohara. Kula lamun diaritakeun thariqah kuari acak-acakan. Maka sebulan yang lalu simkuring ngobrol jeung Habib Lutfi tentang perayaan haul. Maksudnya supaya Habib Lutfi hadir di dia. Insyaallah. Datang deui. Kita mungkin bareng cenah Pak Kiai. Saya juga mengadakan di sana sama Kiai di sini. Wah, kula alhamdulillah. Kula amanat ka Pak Haji Agus. Bagus tuh kula supaya para pejabat di ditu kula mah cukup ku paweh hiji. Pejabatnya cukup bae sebab jana jadi murid kula. Ente teh nyaho, ente mah jadi murid jeung geus. Jadi ente mah teh itu rahasia perusahaan. Pak Kapolda can jadi murid. Karak perkenalan di deuleu wajahna memang aya si wajah mah. Tapi tidak terurus. Maksudnya di bidang thariqah, ente kumaha sih? Jauh kene di bidang thariqah nya nama masih belum mengenal. Sebabnya nama ti ditu ka dieu ge lambat. WH mangendong berarti kan geus jadi murid. WH mangendong nya nama. Wah. Subuh geus di imah kula. Langsung berangkat. Tiap tahunnya nama ngendong berarti hatina geus menjadi murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Urang doakeun Pak Kapolda supaya panjang umurna supaya jadi murid. Murid saha? Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ngobrol jeung Habib Lutfi terjadilah bareng. Maka di Pekalongan saat ieu sarua jeung di urang kieu. Di dia alhamdulillah loba anu laporan ini dan itu nanti sama-sama jamnya yang sama waktunya dan sama. Tetapi Habib Lutfi mimpi Habib Lutfi kan beda jeung mimpi ente. Habib Lutfi maruhna di langit, ente maruhna di bumi nomor 7. Hirup tapi geus modar sebenarnya mah. Habib Lutfi mimpi, dalam mimpi hampir sarua jeung sababaraha habaib bahwa Tuhan saya hadir di dia. Iyalah maka Habib Lutfi walaupun tidak hadir ke sini
beliau mengirimkan sapi, milunya na sapina buat di Cilongok. Saya sapi satu dikirimkan ke Haji Agus. Ente makan lain ngirim ngadahar. Ya masalah ngirim kabeh deuk sanu ngadaharna, bahkan ente merekat sebenarnya mah deui. Lailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Habib Muhammad terpanggil oleh Tuan Syekh, Habib Nulain terpanggil oleh Tuan Syekh. Rencana tahun dia tidak akan mengundang luar negeri, tapi ternyata terpanggil Habib Aziz. Di dia hadir, bahkan di Maroko ke hampir hadir. Dan beberapa Yaman kamari Habib Habib Idrus hadir. Masya Allah karim. Ialah keunikan undangan Tuan Syekh. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, simkuring hanya kawasiatan. Tentuna kudu aya silsilah sebab kudu mu'tabarah. Sohat asanidul awliya ila Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam tattasil silsilatuhu ila hadratin nabawiyah fa innahu maqtu'ul faid wa lam yakun warisan wa la tukhadul mubay'ah wal ijazah. Maka simkuring ala kadar jaritakeun silsilah pun Bapak almarhum almaghfurlah Abah Haji Dimyati kenging ti guruna Kiai Arsyad bin Haji Ismail. Oge kenging ti Ki Dahlan bin Arjai, Ki Dahlan kenging ti Ki Husain Carita. Ki Husain Carita kenging ti Kiai Asnawi Caringin, Kiai Agung Asnawi Caringin. Kiai Agung Asnawi Caringin kenging ti Syekh Abdul Karim Banten. Ki Abdul Karim kenging ti Ahmad Khatib Syambas, Ahmad Khatib Syambas kenging ti Kiai Syamsuddin, Syamsuddin kenging ti Syekh Syarifuddin, kenging ti Syekh Muhammad Murad, kenging ti Syekh Abdul Fatah. Oge kenging teh Syekh Utsman Abdul Rahim kenging teh Abu Bakar teh Syekh Yahya kenging teh Syekh Hisamuddin kenging teh Syekh Waliuddin, Syekh Nuruddin, Syekh Syarifuddin, Syekh Syamsuddin, Syekh Muhammad Hatak. Oge kenging teh Syekh Abdul Aziz putra Abdul Razak Abdul Aziz, kenging teh Abdul Aziz putra daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Quddisa Sirruh, kenging teh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Oge kenging teh Abu Said Al-Mahrum Al-Mazum Al-Mahrumi. Oge kenging teh kenging wasiat ti guruna yakni kenging ti Abdul Hasan Al-Hakari, teh Abdul Farad At-Turtusi, kenging ti Abdul Wahid At-Tamimi, Abu Bakar Shibli, Syekh Abdul Qasim Junaid Al-Baghdadi, Syekh Siti Syekh Ma'rufil Qurhi, Syekh Abdul Hasan Ali Ridha, kenging ti Syekh Musa Al-Kazim. Oge Syekh Ja'far Shadiq, Syekh Muhammad Bakir, Syekh Imam Zainuddin, kemudian Syekh Sayyidina Husain kenging ti Sayyidina Ali karramallahu wajhah, Sayyidina Ali kenging ti junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kangjeng Nabi Muhammad kenging ti malaikat Jibril alaihi salam, malaikat Jibril kenging ti Rabbul Izzah Allah subhanahu wa ta'ala. Ialah silsilah anu datang nukula kawasiatan. Maka ngobrol jeung Habib Lutfi begitu banyak thariqah dan telah rapi secara manajemen, tetapi yang bisa mengamalkan sampai wusul ilallah ini masih bisa dihitung oleh jari. Panjang cerita tentang thariqah, kesulitan cari bibit-bibit thariqah. Sulit. Tidak sekedar bisa ngaji, sebab di thariqah mah mimiti di syariat kudu bisa ngaji kan, berarti abeh wuduna rapi, salat rapi, puasa rapi, haji rapi, muamalah rapi. Mulai kuari hayang berhakikat maka jalur thariqah, ilmu tersebut teh kudu dimurdikeun dengan cara setelah ma'rifatus suluk ilallah kuari suluku ma'rifatul thariq, ma'rifatul thariq. Kiai teh hiji jelema aneh, sebab manusia anu biasa tapi dibere ilmu di otak jeung di kolbu da aya Al-Qur'anul Karim aneh. Sebab makhluk nupang aneh-anehna, makhluk nupang bagus-bagusna adalah manusia. Lain cek Kangjeng Nabi, lain cek wali, komo cek urang, tapi cek Allah nu nyeuna. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim.
fi asadit taqwin teh pang bagus-bagusna berarti pang ajib-ajibna pang heran-heranna ente ulah neangan nu aneh ka luar negeri ente ulah neangan anu aneh ka Jakarta ente ulah neangan nu aneh ka Banten teangan di diri sorangan koreng urang teh termasuk makhluk nu pang aneh-anehna keanehan urang teh diciptakeun ku Gusti Allah manusia ahsanut taqwim sekian miliar kuari di dunia eueuh nu akur banget aneh di samping eueuh nu akur banget irung sugan aya nu akur eueuh leula Habib mancung leula ente kutil teu akur kulit leula kuari kulit berbeda-beda hideung putih coklat Tuan Syabdul Qadir kan saw matang kehitam-hitaman irungna mancung janggotna lebat Tuan Syekh matana tajam suarana keras iyalah Tuan Syabdul Qadir duku urang kuari dirayakeun apakah orang pesen hayang kos kieu teh bisa apakah orang pesen hayang pendek hayang jangkung hayang putih hayang hidung dan lain sebagainya teu bisa pesen ka Gusti Allah ieu mah urusan lana mutlak ku Gusti Allah aneh berarti urang sok ente kuari ngabaris sugan aya nu akur banget eueuh deuleu ka dieu ya Karim leuleuh ka dieu pohara maksudna nu kasep bener ka dieu karasep ya Allah ya Rabbi perbedaanna naon ente makan eueuh Qur'anan ieu makan aya Qur'an ulah amin nu eueuh Qur'anan mah tak itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ialah manusia aneh nu mantak urang teh geus diciptakeun menjadi makhluk nu aneh nu paling aneh ketika arwah diturunkan ke ajsad bakal asup ke alam barzah urang di alam dunia ayeuna bisa ngurus arwah bisa ngurus ruhani sehingga urang bisa selamat masuk surga ieu pang aneh-anehna lantaran kuari urang mampir di alam dunia Masya Allah hampir jarang selamat sebab naon dedeleuan awewe loba deres nu katutupan mah terbuka sebelah sapotong deres nu hepe mah gede Masya Allah karim Masya Allah karim kahandapna ya Allah deres make lepis mah mini haju putih deh atuh sakelas Haji Mamin mah tilok kicep kieu bae emang pinaraka beurangnya mah ngan haju ka sorga deui urang bisa salamet tina mata bae geus pohara ceuli ya Allah dedengean pohara urang lamun nyaritakeun seputar dedengean mungkin nyanyian mungkin ceramahan mungkin baca kitab mungkin qori dan lain sebagainya anu ngadengekeun kan ceuli nu merasakan kan ruh ketika Pak Gubernur nyambut ruh nyambung ketika Pak Kapolda nyambut ruh teu nyambung kok bisa merasakan nah ruhnya beda ruh kok lamun Kapolres nyambut asana ente mau apa Monggol bisa ulah dikira ruh urang diuk di masjid tapi ruhna aya di Polres urang diuk di masjid tapi ruhna aya di Polda urang diuk di masjid tapi ruhna aya di hayu kumaha enteng hayu gerak sia di mana sia hayo ente setiap jelema diuk di masjid kemudian ruhna di jero masjid teu buktina jelema anu di hareupeun Baitullah Mbah imah Allah oh deui negeri panguliana Baitullah Mekah Baitullah keur toab Masya Allah manya inget ka eneng kan teu etis manya inget ka negeri sorangan ieu di negeri nu mulia Baitullah hate ka mana-mana para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah urang teh makhluk anu aneh maka timbul keanehan aya keanehan bagus aya keanehan jore maksud keanehan teh ajaib maksud ajaib teh jarang terjadi maksud jarang terjadi teh hartina ganjil ya aneh contohnya seperti manusia bersuara manuk aya manusia tapi suaranya suara manuk bisa bersuara jaket trot ente nyaho manuk jaket trot atau ente jaket trot ieu ja
aya suara kerak, aya suara maninin, aya suara purkutut, aya suara tikukur. Ieu jelema asup ka leuweung didengikeun ku manuk. Nyana ge bangsa manuk kan ngobrol. Ngobrol bangsa manuk ge. Cak purkutut tikukur. Eta jelema tapi kos suarana kos urangnya. Manuk kerak sarua. Cak kerak teh ka maninin, "Hei maninin. Ieu kan jelema tapi suarana kos urangnya." Isi kunaon dia. Nah, ieu orang manusia aneh. Ternyata ku hari kiai lain bersuara Sapina. Kiai lain bersuara Fathul Muin. Kiai bersuara Pilpres. Iya, kiai aneh. Ente ulah kaget kiai aneh eta nu kitu, kiai langka eta nu kitu. Sebab kiai asli nama kiai bersapina, kiai Fathul Muin, kiai kitu naon ngaranna Alpiyah, kiai Syamsiah, Ukudul Juman asli. Ketika kiai suara Pilpres, ieu kiai aneh. Ulah kaget ente. Ulah kaget. Mantap ketika kula datang Kapolda nu ti heula dengan Kapolres Pak Kiai diharap kehadirannya ke istana. Oh, tidak Pak Kapolda. Kenapa? Suara saya nanti hilang. Yang paham dari sebanten hanya Pak WH dengan saya. Mohon maaf. Dari sekian ribu pemerintah PNS yang paham hanya Pak WH. Dan ada 2 polisi yang telah menjadi murid saya. Jangan dikira ada polisi telah masuk Toriko. Pak WH kan bertoriko. NTT jauh. NTT jauh. Maka dengan bertoriko tidak akan macam-macam hidup. Tidak akan korupsi, saya jamin. 2 polisi yang telah masuk Toriko di Provinsi Banten. Tidak usah saya sebutkan namanya. Dia sering mentertawakan polisi. Karena dia telah bertoriko. Kapolres urang ge, Kapolres urang bertoriko. Cuman torikohna mau dibejakeun bulan. Jurusan mana eta torikohna? Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah illah sepulta toriko. Suara nanti hilang. Banyak suara kiai hilang menjadi suara kerak. Banyak suara Fathul Muin hilang menjadi suara maninin. Banyak wari suara Alpiyah menjadi suara bupati. Banyak Syamsiah menjadi suara-suara untuk kepentingan seseorang. Maka dengan toriko tidak mungkin. Ente jangan tertipu oleh Habib Lutfi. Kadang Habib Lutfi pakai pakaian banser, kadang pakai pakaian macam-macam. Orang bertoriko hatinya tetap ke Allah. Banyak yang tertipu kiai-kiai, termasuk Kiai Haji Mamin. Tertipu dia. Atuh jam Mamin ieu mah anu tertipu ge kiaina. Para jemaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, tidak mungkin orang bertoriko untuk kepentingan seseorang, untuk kepentingan umat. Batal torikohnya. Inilah keistimewaan torikoh. 1. Allah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, etalah keanehan manuk. Mau diteruskan eta rumi. Kayak deui ketika Imam Abi Yazid al-Bustami naik kuda himar. Ketika naik himar aya seorang baduy ngomongnya na, "Hei Abu Yazid, cenah ente orang arif." Kayak gitu. Kok himar ditumpahkan kan berat deh. Orang arif teu pernah memberatkan makhluk sekalipun himar. Penglihatan mata ente saya naik himar. Coba lihat yang sesungguhnya. Ada apa pada diri saya? Lihat. Begitu di dalam horenganan nganggang sajengkal ti himar. Jadi Abu Yazid mah teu numpang teu nempel ka himar nya menganggang. Pan ente mah himar datang ka hitut-hitut. Hitut mobil ge betus malulu. Sebab berat teuing ku dosa. Abu Yazid mah nganggang di himar. Kakarak orang Baduy, Masya Allah. Mohon maaf saya. Ternyata walaupun naik himar tetap ente adalah seorang arif. Tolong didik saya di dalam usulillah. Begitulah orang arif. Seperti Kanjeng Nabi nyaritakan seputar makhluk dunia dan akhirat. Makhluk dunia dan langit. Kanjeng Nabi ketika balik perang, ya Aisyah, aya tamu ka dia, aya saha Wesul Kurni, orang Yaman. Apaleun Kanjeng Nabi. Nah,
manehanana kan hayang kapanggih jeung kaula muhun Gusti Rasul, tetapi karena manehna boga ibu anu kudu diurus, manehanana langsung pulang demi pengurusan ibu. Akhirnya cek Kangjeng Nabi, wahai Aisyah, kalau saja ketemu dengan Uwais Al-Qurni, maka lihatlah telapak tangannya, kalau ada tanda putih berarti beliau. Yang kedua, minta doa untuk dijadikan ahli akhirat, sebab dia adalah makhluk dunia dan makhluk langit, makhluk bumi dan makhluk langit. Geus dicaritakeun ku Kangjeng Nabi kahebatan Uwais Qurni emang kumaha. Ketika anjeunna ti Mesir naik kapal ere ke Jeddah, maka manehanana di pojok ye kapal oleng kena angin. Ketika kabeh istighfar nu manjur iya sana kapal tibalik, Uwais Qurni langsung ngaluncat ka laut kadeuleu ku kabehan. Uwais Qurni langsung salat di luhur cai, Allahu Akbar, ditongton ku jelema sakapal. Iyalah manusia aneh, beres salat kabeh kan minta doa ieu kami supaya selamat, kumaha kami supaya selamat, kumaha ieu Uwais Qurni teu daekeun ngadengekeun. Cek Uwais Qurni aya hayang salamet mah mending ka dari bae kabeh. Wah tuh kami mah paeh. Henteu hayu ka dieu kabehan embong. Hayu ka dieu cek Uwais Qurni ka dieu. Moal atuh jang anjeun. Telas laut teh. Ai jang kami mah lamun ente nu hayang ieu makan kula. Aya ka diri. Kabeh tarurun ti kapal. Masya Allah, jelema sekitar 300 eta kabeh bisa nuturkeun Uwais Qurni henteu ti kalekep. Coba ente nuturkeun Haji Mamin. Modar nya ente. Teu ti kalekep kabeh. Masya Allah karim. Iyalah wali Allah tanzilur rahmat, ngomongna bae geus tulun rahmat. Urang kuari kadeleuna mah biasa bae. Ieu teh malaikat tarurun kuari ente kuari babarengan jeung malaikat. Ketika orang zikir, malaikat tarurun. Ieu di sela-sela ente aya malaikat, ulah kaget. Mantap ketika ente ngopi, malaikat ngajauhan. Ketika ente ngadahar roti, malaikat ngajauhan. Wih, itu mah bukan dunia saya cek malaikat. Dunia saya zikir. Ketika kamu makan berarti waduh. Nah, ente kan tadi geus ngadahar kan. Antri. Malaikat ngajauhan. Kuari deket deui jeung ente. Ieu manusia aneh. Loba lamun kula nyaritakeun manusia aneh. Panjang caritana setik deui kula nyaritakeun manusia aneh nu aya di Indonesia. Wali Songo. Dari Wali Songo orang Iran, orang Uzbekistan, Samarkand. Satu orang Indonesia adalah nu geus terkenal Sunan Kalijaga. Mun dicaritakeun ti awal panjang intina bae. Di tengah-tengah kula nyaritakeun tentang silsilah nyaritakeun keanehan-keanehan. Sunan Kalijaga setelah manehanana dididik ku sababaraha guru, tetapi encan merasa indah ibadah ka Gusti Allah. Akhirnya mencari guru, kapanggihlah jeung Sunan Bonang. Ketika eta nyana ngintip ti kajauhan. Begitu ngintip ti kajauhan, Sunan Bonang horenganan ngarupa cacing. Cacing menjelma menjadi manusia. Ngobrol lah jeung cacing deui. Ternyata cacing nu hiji deui menjelma menjadi Syekh Siti Jenar. Ngobrolnya. Sunan Kalijaga ngintip. Ente makan ngintip, lamun ngintip naon? Lain intipanana ieu mah. Ieu mah aneh. Ternyata nu diobrolkeun teh adalah sesuatu kalimat tauhid la ilaha illallah. Anu diatur melalui napas-napas, melalui latifah-latifah. Anu urang zikir teh aya zikir bil lisan, aya zikir bil abdan, aya zikir bil qalbi, aya zikir bir ruh. Beda zikir teh. Datang ka lisan doang, datang ka awak, aya nu datang ka qalbu, aya nu datang ka sir, aya nu datang ka ruh. Iyalah zikir-zikir, maka didengekeun ku Sunan Kalijaga. Selesai Syekh Siti Jenar berangkat, sosok Sunan Bonang masih nangtung. Ternyata tengah liat deui Sunan Kalijaga na di tukang, Sunan Bonang na ngaharep ka ditu digerokeun. Sunan Kalijaga ka dieu. Encan jadi sunan sebab boga sunan teh ti Sunan Bonang.
Kade Sutojo, ngaranna Sutojo. Aslina Jawa eta. Sutojo, merenek. Ana apa pun sedengan. Dodok sinan pun. Diuk. Lamun hayang jadi jelema, mun hayang jadi jelema anu sejati. Tinggalkeun kahirupan dunia, tinggalkeun makhluk. Ulah aya di jero hate makhluk jeung dunia. Setan ge tinggalkeun. Terakhir nafsu. Ente kakarak jadi manusia. Nah, kuari cicing di dieu setahun ulah ka mamana ke kaula balik deui ka dieu karak diuji kelayakan. Satahun Sunan Kalijaga cicing di jangan zikir bae, salat zikir, bahkan salat teh teu cara urang, diuknya nama. Tetapi salat daim, terus salat. Setahun kemudian Sunan Bonang datang di kadinya, tepak nangtung. Begitu nangtung dek ditaekeun maneh teh nya untuk tingkat kedua, maka ulah waka ka mamana satungtung kula encan ka dieu. Nah, wujud Sunan Bonang ngarupa cacing. Plek asup deui ka jero taneuh. Sunan Kalijaga kaget. Begitu kaget memohon ke Allah, ya Allah ya Rabb, lamun guru kula bisa ngarupa cacing, kula ge coba hayang dirupakeun seperti cacing. Harita kene jadi cacing. Diudag ku jana liang eta, sak udag-udagan di jero taneuh. Atuh ieu ente mah teu aneh aja, emang ente mah cacing asli sebenarnya. Nah, udag-udagan di jero. Tidak singkat datanglah ke Mekah, langsung keluar, plek di Mekah. Begitu keluar di Mekah, neuleug tukang aya Sunan Kalijaga. Ditangkep, Masya Allah. Cek Sunan Bonang sugan teh saha tadi nu kakerepekan di tukang goreng maneh. Sabenerna mah kakarak deuk ditaekeun kok geus daek soragan. Nah, iyalah anjeun geus jadi manusia sejati. Maka ulah kaget lamun baheula Bung Karno kula ngobrol di benda kerep jeung Kiai Qadir jeung kitu bapana Kiai Qadir Zaini. Bung Karno mah manusia tapi bukan seperti manusia. Abah almarhum Abah Kolot Kiai Imam Muhibut Tobri, Kiai Ajengan Muhammad Toha Garut, Kiai Abdullah Garut bareng ngobrol, kula didinya ngobrol milu. Lain manusia biasana kumaha? Sebabnya nama ketika kaleuweung jadi maung. Ente mah kuari geus asli maung. Geus asli ieu jelema nu dieu maung kabeh. Mau priwit nya lagi mau. Sing ada eta. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang tunda cerita Bung Karno aneh, sarua manusia aneh. Nah, Sunan Kalijaga dipapatkeunana langsung di Mekah di Baitullah. Nah iyalah manusia aneh bisa ngarupa jadi cacing, bisa udag-udagan jeung guru. Masya Allah karim. Syekh Maulana Hasanuddin manusia aneh. Belah dieuna Syekh Maulana Syekh Agung Asnawi manusia aneh. Kabelah dieuna Kiai Husein Carita manusia aneh. Maka ketika apa yang dikatakan oleh gubernur tadi, saya siap dukung asal bangun situs-situs Banten. Siap cek manehanana. Alhamdulillah sekarang telah terrealisasi Banten. Saya tanya lagi, yang kedua mana Pak WH? Asnawi, Syekh Agung Asnawi. Urang delekeun. Lamun encan dibangun bae setahun ieu kujanna. Urang turunkeun deui. Tapi geus dicanangkeun insyaallah. Jadi hanya anjeunna jeung kula komunikasi tentang pembangunan situs-situs Banten insyaallah. Maka doakeun mudah-mudahan anjeunna dibere panjang umur, dibere sehat, dibere kuat, dibere siap untuk membangun Banten nu jelas. Selain daripada eta mah kumaha manehanana, urang mah kebutuhanana cinta ulama, cinta wali, cinta habaib. Aslina cinta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lamun nyaritakeun seputar manusia-manusia aneh, loba jasa, loba lain lalagaan. Kunaon eta? Zikirna geus lain di lisan, zikir geus lain di kolbu, zikir geus melalui sir, zikir geus melalui ruh. Seperti eta. Kula lamun nyaritakeun seputar Tuan Syekh Abdul Qadir, aya jelema macaan kitab Tuan Syekh ngadengikeun ceramah-ceramah Tuan Syekh.
Seorang pejabat datang ke Tuan Syekh, alhamdulillah kaulah sok milu ngaji jeung kaulah ngadaikeun ceramah-ceramah Tuan. Cek Tuan Syekh sekalipun ngaji sekalipun didengekeun tetep ente mah sakikituna bae. Ah, kok bisa gitu? Sebab terhijab mata ente. Ya Allah, supaya ulah terhijab kumaha? Leungitkeun jabatan ente, leungitkeun kekayaan ente di hati, leungitkeun keagungan ente di hati. Ente lempang coba kuari ka pasar make pakaian anu cumplang-campling di dieu di kongkorongan ku kacang. Setiap aya budak letik beres, setiap aya budak letik beres, setiap betik-betik. Mun ente siap kos kitu kakarak mata ente, mata batin ente bisa nempo keajaiban-keajaiban ciptaan Allah. Waduh, cak pejabat, wah sanggup tabok kos kitu mah. Ieu ge nang sakola pan. Boh, ngogok deh sakola nage. Nah makana cek aja, moal bisa ente mengaji bae tapi untuk usul ilallah moal geus cicing bae di dinya. Wih, kula ge sarua atuh cenah hayang hebat. Mun hayang hebat, simpen jabatan, simpen kekayaan, simpen karesep-karesep selain Allah. Ya kari. Sebab urang kan kuari ya, lamun urang nyaritakeun seputar kebahagiaan. Urang teh kebahagiaan terhadap ciptaan Allah mah macam-macam. Aya jelema bahagia ketika ngahiji jeung makhluk. Masyaallah ceknya Neng. Inilah tumpuan hatiku. Kanda telah rindu dari jauh-jauh hari, tapi engkau sekarang ada di pelukanku. Dulu hanya sekedar suara, sekarang engkau bisa kupeluk. Ya Allah, cerah hatiku dan teduh perasaan jiwaku ketika aku bersanding denganmu di terik matahari. Tetap teduh, cukup dengan melihat bibirmu. Dunia telah merasa milik kita berdua. Bow. Wah, rata jelema. Masya Allah gombal. Nah, ayo nu dijadikan contoh kunaon? Bahagia aku bisa bersanding denganmu, kumpul denganmu. Etalah kebahagiaan dengan makhluk. Dijalinlah rumah tangga. 1 tahun kemudian marah bae. Salah setik mana bagian? Salah setik mana bagian? Salah setik yo, sempak ya, kudu pangmeulikeun yo. Salah setik tas lop, rusak tas lop. Salah setik to kulkas rusak. Salah setik ada. Cak salakina teu kuat. Teu kuat cenah keur ieu cinta jasa. Wari pelit jasa. Masya Allah, eta paingan foto di bawah we ku jana foto pamajikan. Di kantor ge di deuleu deui ku jana ge diasupkeun, di jalan ge di deuleu diasupkeun, di mana bae ge di deuleu deui diasupkeun. Babaturanna kaget. Kok isir ieu babaturan aing mau foto pamajikan we geulis jasa kitu. Ditanya ku nyana, ente foto pamajikan eta ayeuna naon dibuka, emang resep jasa. Lain tolol. Kunaon? Lamun aing neuleuh batur galak, di deuleu pamajikan aing leuwih galak itu. Lamun aya pamajikan batur kerja rekanan salaki di deuleu foto je can sakumaha teman nu aing mah bebeakan. Sugan aing hebat lain aing mah masyaallah. Tah inilah para jamaah kaum muslimin. Maka tindakan setahun kemudian saya bahagia kalau engkau menjauh dari aku. Coba setahun yang silam aku bahagia bersanding denganmu. Setahun kemudian aku bahagia berpisah denganmu. Manusia makhluk seperti eta. Etalah jeung jelema. Walaupun urang jeung bos, walaupun urang jeung atasan, walaupun urang dan selanjutnya. Sekalipun jeung mobil. Waduh bahagia aja saya poe ieu boga mobil ya. Masyaallah Fortuner we ditunang diteneng ditunang ditembok. Merek naga nomor polisina geus eueuh deui nu batur. Nomor hiji. Bahkan mun aya di handapeun hiji mah 0 0. Wah hebat jasanya nages. Aing senang jasa boga mobil. Setahun kemudian gede hutang. Cek jadat teh waduh ieu aing hayang dijual mobil senang lamun kajual. Dijual ku nyana. Tahun kamari seneng babarengan jeung mobil. Tahun berikutnya seneng berpisah. Coba. Selamana kitu bae jeung makhluk maka jeung kumaha ge. Urang babarengan jeung guru urang seneng sebab aya nu nuduhkeun katoel bae hatena saeutik. Teu hayang aing mah babarengan jeung guru aing. Henteu sejalan jeung aing. Tolol teh coba. Jeung makhluk mah kosit
mantek lamun lain di torikoh mal bisa. Ketika di torikoh teu bisa diikat torikoh aya beat. Sebab naon? Nafsu geus arareueuh. Ieulah keistimewaan torikoh, moal pudar jeung torikoh mah wajen kukumaha ge. Pudar guru torikohna tetep menyapa ka dieu, ceng ka dieu yap ka dieu ulah kikituana. Nyana ku nafsu, guru torikoh mah moal ku nafsu. Kitulah para jamaah, nu paling indah adalah senang jeung Allah. Ketika orang sehat bersyukur ke Allah, orang gering orang ke Allah, orang kaya orang ke Allah, orang miskin orang ke Allah. Kukumaha bae ge urang teu kaluar tidak takdir Allah. Ketika orang ingat putusan Allah, moal aya pangindah-indahna ketika orang sadar dengan keputusan Allah Subhanahu wa taala. Jeung manusia mungkin bulan-bulan, mungkin tahun-tahun bakal berbeda. Komo urang nyandung mah beuh. Lamun jelema encan teas ceulina ulah nyandung. Sebab naon? Teu nu kolot mah PM eleh PM. Eueuh kumisan pamajikan tapi ngagetakna leuwih ti PM. Masyaallah, dijauhkeun geus agag-agagan we aya nu kolot. Aya nu kolot padahal mah imah na ngabangunnyana tapi nyana sieuna suka imah. Eta tah harisma nu kolot eta kos kitu. Asal geus kaluar be. Aduh, maung datang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ialah manusia-manusia aneh. Lamun kula nyaritakeun guru-guru nu aneh ti mimiti Sayyidina Ali. Sayyidina Ali emang manusia aneh. Kumaha keanehanana? Iya Karim. Manusia anu aneh bisa datang di alam anu nyana geus eueuh. Kasar ka Tuhan Syekh. Ketika Tuhan Syekh geus hebat ilmuna. Dicaritakeun ku kula panjang teuing guru-guruna nyana neuk magahan ngaji mandeg mayong. Setelah mandeg mayong nyana ngadua ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabb, abdi teh hayang dakwah tapi kok ieu hate ciut. Dengan sekejap mata Kangjeng Nabi hadir lain mimpi. Lain mimpi. Masya Allah, ia jadi cekang Tuhan teh cepeluk. Kangjeng Nabi ilmu geura pagahkeun ka masyarakat, luhurkeun agama Allah, kalimatun thayyibah la ilaha illallah, nu perlu syariat-syariat, nu perlu tariqah-tariqah, nu perlu hakikat-hakikat, jung laksanakeun. Gusti Rasul abdi teu wani kunaon bahasa, abdi makan urang Iran jalan, sedangkan di dia makan Baghdad, beda bahasa. Ulah sieun-sieun cek Kangjeng Nabi salangap diciduhan ku Kangjeng Nabi tuh 7 kali. Hak, berangkat, ngajar. Kanjeng Nabi les aya. Berani Tuhan Syekh. Begitu berani tetapi tetap aya kakagok. Ngadoa deui ka Gusti Allah. Jos Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Masyaallah lain tata aneh. Sayyidina Ali teh geus 450 tahun berarti nyana di alam kubur tapi ngawujud. Hei Abdul Qadir, salangap deui. Salangap ciduhan deui ku Sayyidina Ali. Tuh genep kali. Pagahkeun ilmu. Cik Tuhan Syekh kok ngan genep teu 7 ta'adduban. Kaula adab sebab Kangjeng 7 masa kaula kudu 7 genep. Ya Allah ya Rabb, manusia aneh Sayyidina Ali. Bisa nyiduhan jelema anu keur cancaya. Bisa nyiduhan jelema anu keur mangmang. Bisa nyiduhan jelema anu boga kasieun. Ciduhan ya Allah. Besi ente kuari boga kamang-mangan minta ciduh coba minta diciduhan ka Haji Pendi tuh asana paeh harita kene ciduhna manjur jasa kotok gambar ciduhnya na paeh. Para jamaah kaum muslimin ieu ciduh urang lamun nyaritakeun ciduh Ki Khalil Bangkalan masyaallah atupan muridna diciduhan dong tuh bisa kabeh ilmu. Ieu teh ciduh kiai anu berpangkat wali Allah lain sembarangan. Iyalah manusia aneh. Di Sayyidina Ali ka Sayyidina Husain, apakah Sayyidina Husain lain manusia aneh? Manusia aneh. Terus ka Imam Zainul Abidin, aya sejarah-sejarahna di kitab Thariqah, maka dikitabkeun di Jawa kitab khusus tidak diperjualbelikan khusus ahli Thariqah, ngaranna kitab Gegebengan. Bahasa Jawa terjemahan di bahasa Arab. Gegebengan eta adalah kitab anu ngajelaskeun tentang tekad. Maksud tekad menghadapi sakaratul maut. Ente neangan kitabna di mana moal aya kecuali
di guru-guru toriko anu mursyid bari di Habib Lutfi ente ka ditu coba bebeja ka Habib Lutfi saya habis ngadirin haul di Cilongok kemudian ada kitab namanya kitab gegebengan katanya di Habib saya pengen lihat gua tempeleng lu pangkat apa lu itu bisa sembarangan eta mah kitab eta mah bahasana ge bahasa Jawa namun dicaritakeun segala rupa aya di dieu ialah kitab Wali Songo terakhir Sunan Kalijaga turun sampai saat ini di Banten aya hiji di saha cenah kieu moal dibejakeun rahasia di Jawa aya hiji 2 kitab bener di Banten hiji eta kene coban dijieun 2 kitab gegebengan ente mah boga lain gegebengan gegebegan gitulah para jamaah kaum muslimin namun urang nyaritakeun seputar manusia aneh tertarik sebab nyaritakeun ruh encan nyaritakeun ruhna nu mantap tertarik sebab di diri urang aya ruhna suci wauh ka Allah ketika diasupkeun ka awak urang kunaon sih kuari jadi teu wauh ka Allah maka ketika kumpul di dia ia menghirup udara makrifat minum air ilmu Allah nu dicaritakeun majalisul arif ialah tadauka min sitah ila sitin mau dicaritakeun panjang ieu mah sakadar kula nyaritakeun tentang silsilah mu'tabarah anu turun ka abah ka ayahanda kula kawasiatan adapun selanjutnya aya Habib di Cirebon aya Syekh Aziz aya para habaib cek urang aya waktu dipenta walaupun 10-20 menit nu paling penting adalah doana kula dek ngadengekeun urang babarengan dengekeun sakitu ala kadar silsilah jeung tambahan-tambahan mengenai manusia-manusia aneh ulah neangan nu aneh ka jauh ulah neangan memandang manusia aneh nu lain di diri urang aya keanehan sebab di otak urang geus aya calon makrifat di otak urang aya kepinteran di otak urang di akal urang Imam Ghazali geus ngabahas aya berbagai kesucian jeung kemurnian urang mun nyaritakeun maha suci Allah subhanallah urang mah maha kotor diri urang kekotoran eta lah nu kudu ku urang dibongkar sebab Kangjeng Nabi nyaritakeun innamal a'malu binniat ari niat eta ayana di kolbu cek Kangjeng Nabi bergerak kemana bae kudu make niat aya di kolbu bersihan heula kolbu sehingga Allah ngajelaskeun ka Tuhan Syekh Abdul Qadir ya Gausal Azam qalbuka baiti wah panjang mun dicaritakeun sakitu heulalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah urang dengekeun kori-kori masih aya keneh jeung para penceramah mudah-mudahan urang kabehan dijadikeun umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijadikeun murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrah dijadikeun murid-murid mursyid-mursyid anu araya di negeri urang atawa nu aya di saantero negara sehingga di akhirat urang diajak kunyana disyafaatan kunyana ditulungan kunyana dosa-dosa urang bisa dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sakitulah ala kadar mau izati sim kuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.